Wabarakatuh. Dinten ayeuna urang diajar perkawis kecap rajekan. Sok disebut wae reduplikasi. Kecap rajekan teh nyaeta kecap nu diwangun ku cara nyebut dua kali atawa leuwih kecap dasar atawa asalna. Nilik kana kecap rajekan teh dibagi dua. Nu kahiji aya kecap rajekan sagamblangna jeung nu kadua kecap rajekan sabagian. Urang bahas hiji-hiji. Nu kahiji nyaeta kecap rajekan sagamblangna. Kecap rajekan sagamblangna nyaeta kecap rajekan nu diwangun ku cara nyebut dua kali atawa leuwih sagamblangna kecap dasarna. Boh robah sora, boh henteu. Dina kecap rajekan sagamblangna dibagi jadi dua. Nu kahiji dwilingga, nu kadua trilingga. Dwilingga teh nyaeta kecap rajekan sagamblangna nu diwangun ku cara nyebut dua kali kecap dasarna ngawengku tah. Dwilingga teh dibagi jadi dua. Nu kahiji dwi murni, nu kadua dwi reka. Dwi murni mah jadi teu robah sora. Contona ibu-ibu, bapak-bapak. Tah gitu. Nu kadua dwi reka. Dwi reka mah nyaeta robah sora. Contona tulas tulis, bulak balik, unyam inyem gitu. Kecap rajekan sagamblangna nu kadua nyaeta trilingga. Trilingga mah kecap rajekan sagamblangna nu diwangun ku cara nyebut tilu kali kecap dasarna. Contona dar der dor, brang breng brong, ha he ho. Sanggeus urang diajar perkawis kecap rajekan sagamblangna, ayeuna urang diajar perkawis kecap rajekan sabagian. Kecap rajekan sabagian nyaeta kecap rajekan nu diwangun ku cara nyebut dua kali sabagian kecap dasarna. Boh robah sora, boh henteu. Dibagi jadi dua kecap rajekan sabagian teh. Nu kahiji dwi purwa, nu kadua dwi majwa. Dwi purwa nyaeta kecap rajekan sabagian nu diwangun ku cara nyebut dua kali ngang mimiti kecap dasarna. Mimiti kecap dasarna. Contona dupak jadi dudupak. Tajong jadi tatajong. Sentak jadi sesentak. Nu kadua dwi majia. Dwi majia mah nyaeta kecap rajekan sabagian nu diwangun ku cara nyebut dua kali ngang di tengah-tengah atawa panungtung kecap. Contona sabaraha jadi sababaraha. Sakumaha jadi sakukumaha. Tah gitu perkawis kecap rajekan. Tugasna ieu nyaeta hidup milarian masing-masing 5 contoh kecap rajekan sagamblangna dwi murni, dwi reka, trilingga, kecap rajekan sabagian dwi purwa jeung dwi majia, masing-masing 5 contoh jeung jieun contoh kalimatna.